Suruh duduk domba. Mana disuruh duduk doma? Marapan asup aja dong. Oh, tuh aing marapan mana suka kandang doma tuh dah. Aing marapan doma di luar di mana? Siapa marapan doma suka kandang doma? Ampun, teh ege. Aduh. Pakai tapi Cina. Capek. Ya, lain capek pan temenan, mana di sorot teh beungeutna. Geus teh keureun ngomongna, geus. Geus eureun heula. Nya, geus kayak urang ngomong deui. Pakai maskerna. Geus. Geus geup ya. Geus. Iya. Oh, sok loncat. Iya. Hade lah pokoknya masih Egi mau. Lauk aya keneh teh. Lauk. Heeh, nu kamari di Bapak. Ya mana nyaho, ya Pak Haji di mana? Da urang mah can jadi haji. Apa Pak lari enggak, Mas Dedi? Hah? Mas Dedi. Mas Dedi. Naon Mas Dedi? Bapak lari enggak? Lingga mana? Itu Mas Dedi. Mas Dedi teh pokoknya si Lingga. Oh, Mas eta mah di Bogor meureun. Iya, Bapak lari. Lain. Pak Haji. Ieu mah nyaho Pak Haji di mana? Tuh tadi bedanya. Tuh, cek abang ge. Mana nyaho Pak Haji di mana? Lagi naon ada nomor Pak Haji tuh buat dia. Cik saha teh? Di foto. Oh, batur nanyakeun ka Pak Haji. Warawuheun ka Pak Haji mah terkenal. Ini teh pusing ah. Bapak teh. Oh, batur teh nanyakeun nomor Pak Haji ka Egi teh pusing. Pak Haji teh. Bapak komentar kayak gitu. Oh, jadi banyak teman-temannya minta nomor saya ke Egi pusing. Jadi G bukan nomor Pak Haji toh gitu. Oh, cek Egi kumaha? Ya. Iya, pokoknya. Pusing gigi ah. Egi teh untung hayo bisa dijemput ku Pak Haji, amprok jeung Pak Haji diajakan musep ku Pak Haji. Batur mah aya amprok jeung Pak Haji teh hese, kuat ngantri. Ngatur waktuna banget da loba teuing. Egi mah beruntung. Enggak, ini naon mau sabun ke rinso. Nah, terus namun urusan jeung Rinso ari sia. Sabun di rinso aing. Jeung naon sih Rinso? Dia mau kosong. Di mana? Gimana? Oh, di mana gosok kan Rinso mah Rinso bar di nyeuseum ari sia. Iya. Aing kukumba. Heeh. Heeh, terus? Gigi naon? Mau coba. Heeh. Maaf. Heeh. Sing. Wah. Sing. Sing. Heeh, geus kumaha. Pokona kitu we lah. Gimana nek kaluhur ge? Hah? Nek kaluhur. Tuh, ke tempat komputer yang nempok. Jig keluar. Jig keluar. Yey, Aryo. Ngerakeun so jeung Pak Haji. Oke siapa? Bising balangsak engke geus kolotna. Ayeuna kan geus hirup geus balangsak, Rin. Bapak eueuh. Pake masker saya dengekeun kumaha. Pak Haji, pikir. Heeh. Gede, nangkep aja. Masker mah. Naon? Nangkep gede, nangkep aja. Naon? Nangkep gede, nangkep aja. Nanggep aja teh naon teu ngarti aing mah. Astagfirullahaladzim. Heeh. Ini udah. nangkep aja tuh nanya. Ah, ya dengekeun. Bapak geus maot. Heeh. Indung unggal poe usaha tinu ngumpulkeun kertas nasi urut. Heeh. Menang 5.000 sapoe. Sabulan menang 150.000. Bapak Saim ngan menang 75.000 saminggu. Kan ripuh hirup teh. Di sisain teh kudu di. Lain si Saim saya teh bapak, saya teh sopan. Bapak sain kain kudu dipiara. Hah? Bukan dit aing Egi wae dasar. Saha? Bapak Make duit naon? Egi Duit mana yang dipakai kumaha? pinjam. Heuh nyakeun bae atuh dinya mah salipulangkeun. Pengertiannya. Hah? Pengertiannya. Tengartieun heueuh, artinya duit diinjem ku Bapak Saim. Heeh. Nyakeun bae salipulangkeun. Da wajar kolot menginjem ke anak di anakna aya mah. Tahu meuleun. Hah? Tuh. Ai Egi duitna geus boga sabaraha ayeuna? Kan dibantuan 5. Ulah make kan sabaraha? Bantuan Usaha. ku Bapak. Heueuh dibantuan ku Bapak, duit di Bapak dikemanakeun? Si Bapak Heeh. ada Di mana? rumah. Di rumah aya. Geus. Kudu bener hirup teh, kudu diajar ngarit nu bener. Oh, siap Pak. Aing geus enak jadi anak buah Pak Haji. Pak Haji. Nah, ngarit nu bener daek ngarasuluh, nini bantuan. Oh, Pak Haji.
Ulah main HP wae sakola nu bener. Oke siap tadi. Oh. Sia teh. Udah, oh sekolah. Heeh. Mau HP. Heeh teu meunang mah HP ngerakeun keur beujeuh mah urang teh hirup teh teu boga. Kalakuan siga nu beunghar pan ngerakeun sia teh. Anjing. Anjing sia teh balangsak. Anjing ge. Bener sia teh ngerakeun enak jadi murid Pak Haji mah. Alay, anjing. Kalau kau kan anjing. Naon? Babon. Ngalam babon jeung naon? Heueuh ngalam babon. Jeung naon babon? Lek dijual. Dijual. Heeh. Tadi kaya nu meuli. Heeh, kudu nu bener hirup teh ngerakeun. Nah. Keur beujeuh mah kolot balangsak, anak ulah balangsak, anak hurufna. Yang dicoba yang duit jeung lo. Heeh. Yang gede. Ngomong geus mamake peci kieu mah kudu bener ngerakeun sia teh ngerakeun ku peci. Hah? Kaji gitu, mau ganteng. Naon? Itu ganteng kaji ge. Nyakeun bae teu ganteng ge payu aing mah kanu geulis. Nya heueuh payu ka awewe nu geulis, mana coba payu ka saha? Hah? Kumaha? Awewe Pak Haji kumaha? Usaha. Oh, jeung geus boga pamajikan Pak Haji mah geulis. Ya, hebat Pak Haji mah tuh. Hebat. Sabab Pak Haji mah teu leutik prihatin. Ngaji ka masjid, ngarip, ngalasuluh, ngalacai, ngawurungkeun lampu, kaindung nyaah, ka bapak hormat. Mantake hirupna makmur. Mun maneh kawas kieu wae rek kumaha geus gedena. Jadi polisi. Tah jadi polisi kudu bener ti ayeuna. Oke siap, Bos. Domba pangarit kudu bener naon? Oke siap. Kurang lamun kira-kira teu diurut domana dicokot deui. Udah lah Pak Haji. Sing bener mantake kudu daek diurus domana mandian. Mandian ka balungan teh nu di Lebak aya cina bersih. Sabun. Ya heuh make sabun, ari siap mah nya make pasir. Naon? Banget tapi kambingna. Hah? Banget. Bungan? Nya diajak atuh aing mah make bungan segala. Jadi ini anak ngajak sampai. Heeh. Jadi embung. Ari maneh anak jelema lain? Atau Pak Haji? Hah? Nyante Moal anak jelema teh lain siga jelema tuh. Lain Pak Haji teh. Lain. Heeh. Aing maneh kasurupan naon budak teh? Ayang. Hah? Duit ini. Ayang duit yang naon? Duit saya. Geus duit mah aing geus teu kudu aya duit deui, geus boga duit. Tinggal meuli parang. Meuli naon? Parang. Arit. Arit. Halangan. Arit penting arit domba. Kudu nu bener, dengekeun ya. Aneh kudu nu bener. Bising ke geus kolotna sangsara. Hayang hirup sangsara. Hayang. Hirup balangsak hayang. Ayang. Hah? Teh. Bedeng-bedeng walit. Nanya heula hirup balangsak hayang mung. Ayang. Mun hirup balangsak hayang ari maneh? Mung. Heeh. Yang kadang kayak gitu. Oh. Boleh alit lah. Ulah eta na Kadang tutupkeun. kayak gitu. Boleh alit lah. Meuli arit. Alit. Terus? Bang, iya alit alit bang. Heeh. Bocah. Ayo mah gue cepat. Pur. Cuma ini mah alit. Oh, mang iya benar di tong alit tuh. Bocah ngajeng. Heeh. Langsung dibeli tabang di Pak. Jadi ngarit tuh bener. Jadi di jati teh Egi. Hah? Jukut. Neangan jukut ka sawah. Balik di sawah teh babawaan mawa genyer, mawa tutut, mawa keong dipasak di imah di dahar. Ngalabelut. Jadi rajin jadi budak teh. Bangor meunang tapi kudu loba kadaek. Budak. Lamun bangor teu boga kadaek, hirupna bakal susah. Haji. Heeh, kumaha? Nah, Egi Valenta. Heeh. Udah daik Egi. Heeh, kudu daek lamun di parentah. Egi nanti tempat ayo siap nah. Heeh. Egi mulai duduk. Kudu daekan, ulah ulin we di pos ya teh, siga paoga. Mak. Egi naon mulai itu ge atau mulai barengan. Aku daik lagi nah. Heeh. Betas daik. Mungkin daik. Jadi kudu sagala daek di parentah daek, di itu daek, di ieu daek. Kudu daekan. Ari jelema teu boga, kudu gede rumah sa yang diri teh teu boga. Kudu gede ka hayang, gede ka daek. Ame hirupna subur makmur.
di masa sapu sing bersih mana ulah pabalatak juga kamari. Lagi ya, saya sapu sekali. Heeh. Itu lagam kita ke jambu. Ragrag seberapa kali maneh? Hah? Ragrag seberapa kali? Sekali. Terus? Terus teh dengan jambu. Nah, aku pas buat lagam. Ragrag. Bisa. Kudu loba kadaeknya kuring mah ngabejaan bapak mah nya ka ieu teh panganna saja kieu kira-kira lamun di Bogor lemur teh ngaranna naon? Hah? Lemur Bogor, lemur naon ngaranna? Lemur. Lamun kayak kira-kira di lemur popojok gitu teu terarah urang pasantren ke we ku bapak meh bageur. Daek teh. Ugu enak, ujung ke anli. Naon teh? Kayak gitu teh. Ulah di pasantren kan di dia di Cereok. Geus pasti hebat didinya mah ke dirobah Egi. Andi lagi atuh. Yang mau Andi kan kalap Cireok. Kayak Cireok, nu bener pasantrenna. Pasangkeun deui, pasangkeun ye. Nulis nu bener, ayeuna ke sakola kelas 3 mah cacat bisa. Kumaha? Cacat doang. Hah? Ini mah cacat. Cacat teh naon? Iya enggak nyala. Kalau lagi dipisahkan Pak. Ku sakola kan bisa ke. Pisahkan solangan di kantor guru. Kulantara di kelasna riweuh. Mana sakolana dipisahkeun di ruang guru? Kunaon dipisahkeun di ruang guru? Ini bangun. Hah? Bangor. Lain bangor, mana mah teh cicing. Lagi nulis. Heeh. Lagi dipanggil. Ayo mana unyu. Ayeuna mah jadi anak buah bapak kudu bener, ngerakeun. Oke siapa? Macam batur teh moanya anak buah pada di kieu. Nah, gitu. Sekolah. Ngaji. Sakola ngaji ngurus doma. Ya. Nah, Alif mana mak? Lagi orang cekran Alif lah. Orang semputkan. Ya lain disumputkeun dipake karit dari mana? Lagi entah. Ada kira ya berat teh. Berat ya ajak deh. Raja Gombal, subrek, komen, like, share.